Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun para mitra kaum dangu Kidagar official di mana bae ayana. Wilujeng wengi, wilujeng patepang dangu deui sareng akinya Kidagar tea pamirsa. Dina acara dongeng anu dipancarluaskeun ti Kandaga Kidagar official YouTube. Pemirsa sadayana kumaha daramang sadayana, alhamdulillahnya upami daramang mah mugi-mugi sadayana tetap aya dina panangtayungan Allah taala, tetap dipaparinan kesehatan lahir sinareng batin, dijembarkeun manahna digampilkeun rezekina sarta direbihkeun tina balaina. Amin amin ya rabbal alamin. Pamirsa sadayana urang keureuh deui nya dongeng kasarad. Ayeuna nincak bagian ke-8. Kumaha atuh nasibna Mayang Arum sareng Arsad ditarekahan ku Abah Juhri ti Palihan Cililin. Pemirsa satacan aki medar dongeng ulah hilap mangga kanggo nu nemean manco ulah asa-asanya di subscribe heula, ditoel heula palebah tombol loncengna supados naon cenah ki supados aya notifikasi eta nepi beja kana HP-na sewang-sewangan upami akin raskeun hanca dongeng. Hatur nuhun kasadayana burantos subscribe, like, komen, oge nge-share dongeng-dongeng akinya mugi-mugi we sasarengan urang di per YouTubean ieu di dunia maya. Tiasa janten tali sambung silaturahmi oge janten pangreuah-reuah anggoni ngamumule seni dongeng Sunda supados dongeng Sunda tetep aya, tetep rame, tetep nanjeur, tetep waluya di negeri nyalira. Waluya dongeng Sunda, waluya ki Sunda parsa makna sor bajigurna mangga kaparayun sadayana. Prung Cunuk kana waktu ninggang kana mangsa. Peuting harita malam Jumat Kliwon. Bah Juhri tikawit jam 8 ge geus datang. Bah Juhri harita nitah mayang mandi cai kembang 7 rupa anu geus diparancahan ku manehna. Saterusna mah mayang dititah sore keneh di kamarna. Mayang teu bahas sabab ayeuna mah manehna percaya da karasa sanggeus diubaran ku Bah Juhri teh awakna karasa harampang jeung beuteungna ge tara ngarasa nyeri. Sanggeus mayang sare mah Bah Juhri jeung Arsad ngobrol ngabangkong di patengahan imah sedengkeun Mang Sarip jeung Asep jaga di hareup imah. Jam 10:30 torojol Dokter Heri datang. Atuh ngobrol teh jadi tiluan. Iya Bah Juhri teh Pak Dokter. Bah ieu teh Dokter Heri, dokter kulawarga kami, cek Arsad ngawanohkeun ti ditu mah Bah Juhri ka Dokter Heri. Bah Juhri atuh nyalaman ka Dokter Heri nampanan beri paramana ka tempor rada teu suka. Ayeuna aya acara naon ieu teh Sad, cek Dokter Heri. Abah teh ieu teh bade newak arwah marakayanganana Syaripah, Dok. Bah, kuring rek nanyanya. Nah, bangsa juri genderuwo kuntilanak teh bener ayana teh. Jawab terus terang kuring mah teu percaya kana hal-hal kitu teh. Cek Dokter Heri, nyaritana langsung togmol. Gusti Allah nyiptakeun jin jeung manusia angin pikeun sumujud ka anjeunna. Jadi anu diciptakeun ku Gusti Allah teh lain ngan saukur manusia. Malah mah lain manusia heula, tapi na jin ti heula.
Ari jin teh makhluk goib sedengkeun juri genderuwo kuntilanak jeung sajawana deui. Eta teh kaasup bangsa jin. Jadi jelas maranehna teh aya walon Mbah Juhri. Lainna urang teh dilarang percaya kana bangsa jin jeung makhluk goib sejenna, Bah. Nya dilarang percaya kana omonganana. Sebab pasti bakal ngahasut, nilakakeun, ngabelejogeun, ngadodombakeun teh ka bangsa manusia pikeun sasab. Lain dilarang percaya ayana jin. Jin mah ya Pak Dokter jelas aya sabab diterangkeun langsung ku Allah dina Al-Qur'an. Bayah aya surah Al-Jin sagala apanya. Jadi urang wajib percaya ayana jin. Anu dilarang ceh percaya kana kahebatanana tapi ka disembah-sembah, dipuja-puja, tapi ka urang teh bengkok sinembah leuwih percaya ka jin dibandingkeun kanu nyiptakeun jin eta sorangan. Teras ngeunaan arwah marakayangan saripah kaasup bangsa manusia atawa bangsa jin teh? Bangsa jin. Harapanan jelas saripah mah manusia bah lainna jin. Anu kasarad marakayanganana eta lain rohna saripah. Javina jin korina. Jin korin maksud apa teh kumaha ieu teh? Kieu tiap-tiap jalma disabrak lahir diciptakeun dibarengan ku jin korina. Anu cicing dina kolbuna. Jin korin ieu anu mawa sifat nafsu ambek kahayang jeung sok ngagerendes goreng. Sewaktu maot roh jalma bakal boga urusan sorangan di jero kubur, di alam barzah jeung para malaikat. Sedengkeun jin korina mah kaluar bebas tina warugana. Nah geuning eta jin korin teh mirip jeung aslina jeung saripahna. Nya bah nah geuning jin korin apalnya kana sagala rupana ngeunahan saripah bah. Arsa barita milu tumanya. Nya pasti apa ya fugu atuh ti lelembut ti bubudak ti orok bareng. Saha bapana, saha akina, saha dulu-duluna, pokoknya mah sagala rupa anu karandapan ku saripah. Kaliwatan ku saripah. Manehna oge milu ngarandapan jafugu cicing di jero hiji awak bebarengan. Lamun kitu mah bah upami aya jalma nu sok kasurban tuluy nu nyurupna sok ngaku-ngaku akina ningan uyutna atawa karuhuna sabenerna mah eta teh jin korin karuhuna meureunnya bah. Bener pisan kitu. Bah pikeun ngabuktikeunana lamun eta nu nyurup teh karuhuna atawa jin korin karuhuna kumaha bah? Apanan masyarakat urang mah masih percaya yen anu sok nyarurup teh bener-bener aki buyutna, tapi ka sagalana diturut. Kahayangna naonna sarta panitahna ningan bah. Babari pikeun ngabuktikeunana mah sakabeh jin korin nu aya di badan manusia. Kabehanana oge kafir alias lain muslim. Tenganut agama Islam. Hiji-hijinya jin korin anu muslim ukur jin korina Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi karisina syahadat we makhluk anu nyurup ka eta jalma. Lamun anu nyurup eta jin korin
Najan dipaksa kumaha oge manehna wadaikeun ngucap syahadat. Dinya jaeknya ge macanna teh moal bentes atawa ngahaja disalahkeun. Sabab lamun teu ka manehna ngucap syahadat. Sarua pananjeng manehna teh asup Islam. Oh kitunya bah bener oge tapi lamun aya anu kasurupan tuluy ngaku nu nyurupna teh kulawargana atawa karuhana kari dita syahadat we nya. Sabab lamun bener kulawargana atawa karuhun mah pasti daek syahadat da pugu keur hirupna ge meureun agama akan Islam. Lamun teu daek ngucap syahadat geus pasti eta nyurup teh ti bangsa jin. Nya kitu pisan cek Bah Juhri. Bah Juhri neuteub ka arah jam dingding anu ngadaplok dina tembok. Jam geus nunjukkeun pukul 11:30. Geus wancinya Farsad cek Bah Juhri. Bah Juhri nguniang hudang saterusna mah Bah Juhri sila di patangahan imah anu geus diamparan ku karpet alus. Bah Juhri ngaluarkeun tasbih warna hejo tina saku bajuna. Saterusna mah Bah Juhri ngawiri di tengah imah sedangkan Arsad jeung Dokter Heri dariuk dina kursi tamu. Taya kajadianna naon? Kayaan tenang angin ngahiliwir lalaunan. Keur kitu kadenge jam dingding di kamar mayang disada 12 kali nandakeun waktu geus tengah peuting. Madadak seor kelebug angin teh nebak mani tarik pisan cungungung kadenge suara anjing babaung mani melewung. Keak-keak sada manuk koreak. Ngelak di suhunan imah. Paralak kawas aya nu ngawurkeun keusi kana kenteng bruk. Kawas aya nu ragrag kana para. Arsad jeung Dokter Heri curing hakayaan di imah Arsad teh jadi geeuman. Pemirsa sadayana ulah hilap ya dongeng tadi albukahanku afiliasi di Shopee sareng Lazada. Mangga kangge para mitra kaum dangu di mana bae ayana nu mika resep atanapi tos biasa gulah galeuh di online ngalangkungan aplikasi Shopee atanapi Lazada. Tiasa belanjana ngalangkungan produk nu dipajang di dongeng akinya samodaya buku novel Sunda, ikat Sunda, kaos sareng sajabina. Klik we salah sawiosna pamirsa. Bade tos lebet ka aplikasi Shopee atanapi Lazada mah pamirsa bebas bade gulah galeuh naon bae oge nya henteu wajib meser atanapi ngagaleuh produk anu diklik. Bade digaleuh ge teu naon pamirsa langkung sae. Tapi henteu ngawajibkeun aki mah gitu. Nganukur link kangge lebet ke aplikasi saparantosna lebet di aplikasi Shopee mah pamirsa bebas bade ngagaleuh naon bae sakahoyong pamirsa. Ku gulah galeuna pamirsa atanapi balanja di Shopee sareng Lazada ngalangkungan link atanapi produk nu aya di dongeng aki. Sami sareng ngabantos kana kamajengan ieu channel hatur nuhun anu parantos ngarojong nu parantos gulah galeuh nya. Hatur nuhun pisan pangrojongna atuh urang keureuy hayeuna mah dongengna. Urang teraskeun. Keur kitu jam di kamar mayang disada deui mani tarik kerelek hordeng jandela teh ngadadak nyingkablak jandelana ngadadak muka. Mani sakaligus kelebug angin niup mani tarik ka jero imah. Arsad jeung Dokter Heri mimiti muringkak puluh punukna, duana ngalengkah ngadeukeutan ka Bah Juhri anu tonggoe we ngawiri. Bah aya naon ieu teh Bah? Cek Arsad. Riug imah karasa ngarieg.
tapi katilu kalina Bah Juhri nguniang hudang. Eja arwah marakayangan cedacang sing cenang. Cek Bah Juhri bari malik ka arah jandela nu muka. Arsad jeung dokter Heri milu mencrong ka arah jandela. Keur kitu gaya bag teh aya hiji makhluk ngagaya bag asup tina jandela. Prot lampu ngadadak pareum. Arsad jeung dokter Heri ting gurubu. Aduh, naon eta bah nu ngagaya bag bah? Dokter, korek api. Kayu api dok, cek Arsad. Kuring mapan tengah rokok, anjan nu sok udud masad, walon dokter. Hai, nya. Gancang Arsad ngodok pesak calanana, kejres gur, korek api teh huru. Kayaan renyem tapi cukup pikeun Arsad bisa ngadeketan lomari pikeun nyokot senter. Lampu senter dihurungkeun bray cahayana nyorot pas pisan ke arah tangga. Arsad atuh ngarenjak bari mundur sabab manehna ningali dina cecekelan tangga. Aya saurang awewe bukna panjang ngareuwig make baju daster panjang warna beureum keur diuk ucang angge. Tapi sewaktu kasorot ku senter eta makhluk teh ngadadak ngiles. Bah, aya awewe di baju beureum bah, bieu keur ucang-ucangan dina cecekelan tangga, cek Arsad. Keun sing cenang. Angguran mah bacaan kayaknya sawisa-wisa. Cek Bah Juhri bari terus manehna ge babacaan. Arsad gancang babacaan sakabeh surah anu manehna apal mah dibaca. Bray lampu ngadadak hurung kayaan cang deui. Arsad jeung dokter Heri culang cileung beungeutna katempo pias. Dokter Heri ngalengkah ngadeketan kana wastafel di deket panto dapur. Maksudna mah rek si beungeut. Rancai diputer cai herang nyurulung leungeun dokter Heri nandean cai. Tapi ngadadak cai teh rubah warna jadi beureum gawas getih. Saterusna aya bilatung anu kalaluar tina keran bareng jeung cai beureum. Oh tuh dokter Heri ngarenjak ngagurubug. Ti buburu anjat manehna narik leungeunna tuluy mundur sababaraha lengkah. Kunaon dok? Tanya Arsad. Caca cai jadi getisad. Serta aya bilatungan. Walon dokter Heri beri arap apeup. Arsad ngalengkah ngadeukeutan dokter Heri pikeun mariksa wastafel. Tapi ngadadak blak panto dapur ngablak muka. Reup. Lampu teh jadi nyenen. Remeng-remeng masih hurung tapi kawas lampuan urek pegat. Atuh kayaan jadi renyem-renyem. Keur kitu cikikik teh di dapur. Aya suara nu nyikikik seuri suarana mata kukurayeun. Dokter Heri jeung Arsad ting gurubug leuwas. Di arah dapur kadenge suara nu ting keletrek, ting kelentreng rame pokona mah. Arsad jeung dokter Heri mundur lalaunan atuh teu disangka-sangka. Bareng jeung sora nu nyekikik deui. Di arah dapur ting balelesat parabot dapur aya peso garpu senok panci katel jeung sajabana kabeh ngahujanan ting belesat ka arah Arsad jeung dokter Heri. Arsad jeung dokter Heri ti bubur anjat ngagarajeleng ka sisi. Nyingkahan sakabeh parabot nu ting balelesat. Masing-masing nyalametkeun dirina sewang-sewangan. Tapi teu weleh we Arsad kateungar ku langseng jeung katel sedengkeun dokter Heri leungeunna kaserempet ku peso jeung dadana kateumra ku panci. Cukup, Bah Juhri ngagero tarik. Tuluy ngagajleng ka hareupeun nu duaan panonna neuteup ka arah dapur. Dina kayan kitu kadenge aya nu uluk salam ti arah panto hareup.
Punten sampurasun. Ya, assalamualaikum. Nu dilalebat mani rame asana teh ieu teh nuju naon nya? Aya nuju seur jalmi mah ieu geura diborong awugna ya ieu ngantiran awug masih haneut amis raos kareueut matak dedeyeun geura. Tah ieu kukurawul ya surab jagongna gurih raos nikmat. Ieu Abah, ieu Pak Arsad punten nya, ieu Culangung. Si horeng nu datang teh seorang awe tengah tuh di samping jangkung make kawe beureum. Leungeun kencana ngelek boboko sedangkan leungeun katuna nyekla nyiru anu disuhun dina luhur sirahna. Pamirsa sadayana kuno rojol Nabi Sarwiti urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Dongeng kasarat bagian ke-8 atau syagnya orang tenden heula dihandelem sieum pisan sampureun wangtuna dihanjuang pisan lain. Urang teraskeun deui urang sampur deui ke bagian anu ka-8 enjing pamirsa mugi taya halangan harungannya. Kangge sadayana parantos manco, sadayana parantos ngarojo nganu satya ngabandungan dongeng-dongeng aki, hatur nuhun pisan kelintang bingah sareng bagyana kitu nya. Gaduh para mancowor anu satya ngarojong kana pedaran-pedaran dongeng Sunda. Mugi-mugi dongeng Sunda tetep aya, tetep rame, tetep nanjir, tetep waluya di negeri nyalira. Waluya dongeng Sunda, waluya ki Sunda. Pamirsa sadayana panginten sakitu heula anu kapihatur dinten ieu. Akina amit bungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hanca.